Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, sobat-sobat, dimanapun kalian berada. Ieu abi kaleresan nya nuju aya di bumi, nuju kieu we, nuju calik. Tadi teh abi teh, singkat ceritanya, pagi-pagi tabuh 6.30 abi teh tadi teh hoyong ka jamban, hoyong sikat gigi, cuci muka. Teras tos cuci muka teh langsung nginum susu panginten nya, susu atanapi kopi tadi teh. Teras langsung nyebat ya, nyebat saya we rokok JJ kretek panginten, nu aya-aya we, yang penting mah bisa ngebul meureun nya. Teras ieu teh meureun naon deui nya, padamelan deui ngantosan damel panginten jam 11 meureun. Ke we lah ibak mah, meureun sakedap deui panginten, yang penting mah tos bersih sadayana. Ngan sakitu, sobat nya. Ka sobat-sobat nu dimanapun berada, mudah-mudahan sehat selalu, dijaga kesehatanna, teras tong hilap ngopina, sarapanna nya, dijaga sagala rupana. Ayeuna teh cuaca teh nuju tidak baik-baik saja nya. Ayeuna teh geus sababaraha hari hujan we tuluy nya, sobat nya. Mudah-mudahan ayeuna cuaca cerah nya, mendukung kitu nya, dijauhkan dari mara bahayanya. Kanggo sobat-sobat dimanapun berada, sehat-sehat selalu nya, dijaganya kondisina panginten nya. Dukung abi oge nya, support abi oge nya. Ieu konten konten saaya-aya, konten bodor, konten Sunda ya. Mudah-mudahan ka baraya-baraya nu dimanapun berada, ieu konten bisa FYP nya, bisa menghasilkan apapun yang terjadi nya panginten nya. Nuhun pisan ah ka baraya-baraya nu aya di dunia online nya. Nya, abi mah mangkinten kieu wae nya, ngonten oge hiburan kitu nya, teu diseriuskeun teuing. Kanggo baraya-baraya, dulur-dulur kitu nya, nuhun pisan nya tos nonton video ieu. Panginten sakitu ti abi mah nya, teu kurang teu lebih mohon maaf bisi aya abi salah kata ti baraya-baraya, salah ngomong atau kumaha nya. Nuhun nya kasadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.